Oh, bah cenah tong bebeakan teuing cenah ngadukung Pak Anies teh cenah da umur teh geus kolot cenah abah teh. Ya. Kumaha Mang Ju tanggapan Mang Jojo? Heeh, bener abah mah geus disebut geus kolot nya abah mah, tapi ya abah mah ditamplokeun ngadukung mah Bapak Anies. Mudah-mudahan we abah mun teh mah kaumuran ku abah gitu tah. Ka presidenan ku Pak Anies gitu tah. Saupamana teh mah teu kaumuran, heukeun bae abah mah da geus ikhlas mun teh mah ngadukungna ka Bapak Anies. Sieun kaasaan ku anak incu gitu. Kan ku anak incu. Ku anak ku incu, buyut ka ditu mun ka itu. Da abah mah da geus kudu disebut geus kolot, aki, kudu geus beak, lain momen. Kudu diomekeun cenah huntu heuh erek diomekeun diganti ku sugan ku huntu munding ngereh howeg. Biasa eta mah ti tetangga sabelah nu sok kitu mah Mang Jo. Tapi urang mah ulah galak dina.